Bapak, Ibu, ek nanya, lamun pamajikan dua disebut naonnya? Atunya poligami meureun, Ji. Oh, gitu. Lamun pamajikan hiji sih disebutna naon? Nah, lamun nu kitu teh, Ji, ya disebutna monogami. Atuh lain, Pak. Ih, dibere nyaho teh nya mah. Atuh monogami cok, sebelah Ji. Salah, Pak, salah. Nu bener mah monoton. Eh, Eh, kumaha nya bae, Ji deh. Kak, tapi aing nanya. Nyane ngomong gitu teh ek naon? Ya, Bu, Aji teh ek mere nyaho, bapak teh poligami. Bener tuh, Bapak. Tuh, tuh, tuh. Nyaan. Percaya ka si Aji. Heeh. Nyaan henteu. Lo nggak bohong. Heeh. Bener, Aji, Bapak poligami. Kamari ngagandeng awewe cek Bu. Geus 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 mah geus geus ulah nyorocos bae. Isi jajannya. Itu jajan. Geus kaneng bae ongkoh. Duh, sia mah kaneng bae ka indung sia. Ngocos cicing cicing kueng bere duit cicing. Gandeng ah. Isi. Naon?